Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ibu-ibu, bunda, teteh dan juga remaja, insyaallah hari ini kita lanjutkan kembali kajian tentang tafsir juz amma di surat An-Nazi'at bagian yang kedua. Setelah di bagian yang pertama kita bahas mengenai tugas malaikat yang mengurus dunia, diantaranya mengurus masalah mencabut nyawa. Ada yang dicabut dengan gorko, dengan keras karena tidak mau. Ada juga yang dicabut dengan nashto, dengan secara perlahan. Dan juga bagaimana saking menakutkan dan mengerikan, bagaimana ketakutannya orang-orang kafir menghadapi hari kiamat tersebut. Bapak kita bayangkan ya Bu, jangankan menghadapi hari kiamat, jalmi mah nembe menghadapi musibah dunia saja sok gempeur reuas, kadang hilap sagala eta teh nya. Eta jalmi keur tuang ditelepon atuh, urang kali cenah kecelakaan leguk teh sakaligus Bu, pek teh naon saos keur gempeur teh atuh da teu fokus gitu nya. Itu saking ruasna gitu ya. Nah, jadi dapat kita bayangkan bagaimana ketakutannya orang-orang kafir pada hari itu bisa dilihat di surat An-Nazi'at ayat 1 sampai 14. Betapa ketakutannya mereka, jangankan ditagih oleh Allah, yang dihadapi oleh malaikat, baru menghadapi sesama manusia saja, manusia itu luar biasa ketakutannya. So Bu, amun apal Ibu, wih di dia bakal aya nu nagih, kira-kira merod moal. Jual merod teh nembe ku papada manusia gitu ya. Nah, hari ini insyaallah kita lanjutkan. Unik di surat An-Nazi'at ini, apa yang menjadi uniknya ketika membicarakan tentang hari kiamat, ketika membicarakan tentang kematian, lepasnya ruh dari jasad, kemudian dahsyatnya hari kiamat, tiba-tiba ngagejlik karena kisah Nabi Musa. Hal ataka hadisu tah ngagejlik kadinya, naon kaitanana, naon hubunganana keur ngadongengkeun kiamat, tiba-tiba mengkol heula ka saha? Nabi Musa. Persis kalau di surat An-Naba ketika membicarakan hari kiamat, tiba-tiba menerangkan bumi, tiba-tiba menerangkan gunung, tiba-tiba menerangkan proses penciptaan manusia, diciptakannya siang, diciptakannya malam, diberikannya kehidupan, diciptakan matahari, diturunkan hujan. Terus ciptaan-ciptaan Allah itu bukan semata-mata Allah berfirman, tidak ada hubungannya dengan hari kiamat. Sangat erat sekali. Apa? Allah sedang ingin menunjukkan kepada orang-orang yang mengingkari adanya hari kiamat, silahkan. Kalau tidak percaya kepada hari kiamat, perhatikan gunung. Bagaimana gunung menjadi pasak, bagaimana bumi dihamparkan, bagaimana proses turunnya hujan, bagaimana kalian diciptakan. Oleh Allah diberi rizki, oleh Allah diberi penghidupan, oleh Allah diciptakan matahari, diciptakan siang, diciptakan malam. Padahal matahari nu eta, bumi nu eta. Tapi aya siang dan Bu, ayeuna siang malam sore, cerdas. Matak abi teu kasiangan, tapi kanaonan nya kasorean. Apunten Bu nya seur oprak-oprek dina laptopna. Nah, sekarang sore sakedap deui magrib
nya rep panon poe maghrib, padahal tempat nu ieu keneh, bumi nu ieu keneh, tapi kondisina gentos-gentos. Cikene sore tos maghrib deui, persis ciga urang cikene cenah asar jol maghrib. Sugan terek salat. Nyarios cikene teh. Nah, ternyata semua itu Allah tunjukkan untuk meyakinkan orang yang ingkar adanya hari kiamat. Betapa Allah itu sangat hebat. Jangankan nanti yang belum terlihat, yang hari ini saja luar biasa Allah mampu mengadakan. Padahal asalnya tidak ada. Jika orang asalnya aya teu aya? Teu aya. Jadi aya. Tinu asalna teh teu aya. Asalna urang aya teu aya? Asalna aya di mana? Hari ibu di mana ibu asalna? Nya bingung. Urang asalna bu hari ini nya ibu bercermin weh, tinggal wajah ibu, badan ibu. Asalna aya teu? Teu aya. Siapa? Tidak tahu. Tiba-tiba sekarang menjadi ada. Allah mampu mengadakan yang asalnya ari engke kehidupan nu engke asalna aya teu aya. Kehidupan nu engke urang teh kan ngantunkeun bade urang bade ibu. Kita meninggal semua, wafat, terus dibangkitkan, asalna hidup mati. Nu engke teh nu engke. Ari nu mati eta asalna, ari nu ayeuna hidup mati asalna tuh nya nu ayeuna teh asalna teh mati nya pan ibu teh asalna teh dari eta ya bu, dari cairan kemudian menjadi makhluk yang lain. Asalnya kita mati jadi ada, gampileun keur aroma, cetekeun piraku ngahidupkeun nu engke heseun, asa aneh, asa teu kahartos. Tah, itu kaitannya begitu sangat kuat. Allah ingin menjelaskan kepada manusia yang mengingkari tentang adanya hari kiamat. Begitupun kisah yang sekarang akan kita bahas. Kisah Nabi siapa? Nabi Musa. Sok, urang awas heula nya. Urang awas heula Bu, siap sasarengan? Sok atulah urang sasarengan. 15 ayat dugi ka 20 genep berarti sabar ayat? 11 ayat ya. Sok urang awas heula Bu sarengnya. Sim kuring heula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mangga Bu. Hal ataka hadisu Musa. Batuk eta Bu, tong diturutan. Iznadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa. Wadil muqaddasi tuwa. Idhhab ila fir'auna innahu tagha. Fakul hal laka ila an tazakka. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Fa'arahul ayatal kubra.
fakadzdzaba wa 'asa summa adbara yas'a fahasyara fanada faqala ana rabbukumul a'la فأخذه الله نكال الآخرة والأولى Inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha. Sok tinggal terjemah nabu. Sudahkah sampai kepadamu Muhammad kisah tentang Nabi Musa? Ngagejlik karena kisah Nabi Musa. Naon kaitanana, naon hubunganana nuju nerangkeun hari kiamat, tiba-tiba mengkol heula karena kisah Nabi Musa. Nanti kita akan lihat ternyata kuat sekali hubungannya. Kenapa Allah tiba-tiba menyempilkan? Terang menyempilkan ibu, bahasa Sundanya menyelapkan. Ya bu, disempilkan. Keur ngadongengkeun tentang kiamat, tentang dicabutnya nyawa, tiba-tiba nerangkeun kisah Nabi Musa. Nih lihat keterangannya. Ayat ke-15 sampai dengan ayat ke-26 Allah memperlihatkan kisah dakwah Nabi Musa menghadapi Fir'aun yang menolak ajakan Nabi Musa, bahkan mengaku sebagai Tuhan. Sahateh Fir'aun. Nanti tadi di ayatnya kita baca bareng-bareng, ana rabbukumul. Luar biasa hebat dakwah Nabi Musa. Nying hareupan raja anu kacida dolimna. Mun ayeuna mah presiden, ya Bu. Mohon maaf Bu, di zaman milenial ini rasanya saya pribadi belum pernah mendengar ada seorang presiden mengaku dirinya sebagai Tuhan. Sajahat-jahatna presiden, sadolim-dolimna presiden teu sugan aya nu ngaku diri kuring pangeran. Aya teu? Teu aya. Fir'aun mah teu pameng atuh Bu. Lain ngan saukur dolim, ngaku sebagai Tuhan, ana rabbukumul a'la, ngaku sebagai pangeran. Gitu. Nah, ini kisah hebatnya dakwah Nabi Musa menghadapi Fir'aun yang mengaku sebagai Tuhan. Kisah itu merupakan ancaman bagi umat Nabi Muhammad yang enggan menolak dakwah Nabi. Begini Bu, ketika Allah sedang membahas tentang hari kiamat dan huru haranya, tiba-tiba belok dulu kepada kisah Nabi Musa. Ini sebagai tasliyah. Apa tasliyah itu? Bahasa Jerman nama pangbeberah. Naon Bu pangbeberah teh? Bu, pangbeberah teh naon? Tah, pang bubungah. Mun tiasa ngawaler berarti katawis. pang bubungah nya sebagai hiburan. Untuk siapa? Untuk Nabi Muhammad. Pelebah mana hiburanana? Nabi Muhammad awal dakwah itu luar biasa mendapat penolakan. Jangankan dari orang lain, ti emang nasorangan ditolak. Anu jenengan nasaha si Abu Lahab keheul mah kitu we ulah. Iya pan luar biasa Bu. Ketika Nabi Muhammad sedang kampanye mendeklarasikan dirinya sebagai nabi di Bukit Sopa teh geuningan. Nu kusim kuring tos diterangkeun. Emut kene Bu, nu entos teh geuningan nya. Nya nu tos silap deui.
Surat Al-Ahzab teh geuningan. Urang murojaah, Bu. Nabi teh kan ngempelkeun orang-orang Quraisy. Ngumpul. Makan-makan gitu lu undanganna teh sanes bade ngaos undanganna teh makan-makan ari makan-makan teh atuh sahanu teu ieu jol brek eta sadayana teh ngempel. Nah begitu berkumpul Nabi Muhammad bertanya, percaya teh di pengkeren bukit ieu aya pasukan nu bakal nyerang urang. Bagaimana jawaban masyarakat orang Quraisy? Oh kan tenan Muhammad, kan saya tidak pernah mendapati engkau sebagai orang yang berdusta. Iraha anjeun ngabohong, can pernah ngawadul, tah cepil. Isi teh percaya besok cenah iraha ngawadul. Boroning pasukan berkuda, leuwih ti kitu percaya. Tah bu nuju ngempel kitu, tiba-tiba eta si Abu Lahab jol ngacung we kieu. Tabban laka ya Muhammad, cilaka cenah maneh. Alihada jama'tana, ngumpulkeun kami sarerea teh ngan saukur rek nyarita kitu. Inni nazirun lakum, sesungguhnya aku ini pemberi peringatan. Anu nolak sahabu panggeulana nolak tah Abu Lahab. Saha Abu Lahab teh nami aslina? Aduh Bu ya. Untung moal ditagih ke di akhirat. Abdul Uzza tah nami asli nama ieu. Saha Abdul Uzza teh? Yaitu kakaknya Abdullah. Sahari Abdullah teh bapaknya Nabi, berarti Nabi Muhammad kan dia teh emang. Bu ternyata emang nasorangan nupang ceceubna teh kasaha, sampai saking bencinya Bu kepada Nabi Muhammad itu luar biasa. Nabi Muhammad teh pan ka dieu teh lain ngan saukur emang, tapi bebesanan. Karena dua putri Nabi Muhammad, saya lupa lagi sadan emut teh Ruqayyah sareng sanes kalsum atuh nya. Ummu Kulsum dinikahkan dengan dua putra Abu Lahab atau Abdul Uzza. Saha dua putrana teh? Utaibah sareng Utaibah. Utaibah sareng Utbah. Tahu Abu Lahab gaduh dua murang kali dua putra namina Utaibah sareng Utbah. Dibalik Utbah kade Bu dadina ilmu hadis mah tibalik oke bisa jantan fatal, bisa benten artos, benten hartos, benten tuh Bu bojong soang jeung bujang suing. Nah benten. Maksudnya mereka maca bojong soang kecelewat jadi bujang swing ya kayak tadi nama dek nyerat iya Bu ya teh Utbah jadi Utbah jadi Ubtah dibalik dah Bu tah ieu lanceukna Utbah ini adiknya Utaibah adik kakak ini teh Bu dinikahkan dengan Ruqayyah dan Ummu Kulsum. Tah ditikahkeun. Jadi bukan hanya sebatas hubungan keluarga sangat kuat erat gitu du. Kerestos madulur nya Bu, ieu teh ka dieu teh emang ditambah sareng pernikahan besan di. Ternyata Bu, yang dulu menolak itu justru ini Abdul Uzza. Padahal masyarakat mah tos percaya. Teu aya nu nolak henteu. An Abu Lahab we ngaprovokasi, sangkan masyarakat tidak percaya kepada yang namanya Muhammad. Ditolak tuh Bu dakwah Nabi, ditolak atuh luar biasa. Masyarakat bagaimana saking menolaknya, bahkan Nabi Muhammad pernah diusir dari tanahnya sendiri. Nyaeta di Mekah diusir ke mana? Sampai hijrah ke Madinah. Dugikeun ka diusir Bu ka Madinahna, padahal Mekah teh tanah kelahiran. Sampai nanti Allah menjanjikan bahwa tanah Mekah itu akan ditaklukkan oleh kaum muslimin yang disimbolkan dalam surat An-Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Tanggal sabaraha Bu ditaklukkeun teh? 17 Agustus tahun
Hari ibu cegah pada iya domba kap eta 17 Ramadan. Ini 17 Ramadan kejadian teh. Berarti nuju saum teh, Bu. Nabi mahnya nuju saum dikersakeun kudu perang. Urang kantos Bu nuju saum di piwarang perang. Cigana teh mes-mes naon melahoy. Kan ditinggali teh keur ngagolernya Bu. Tah Nabi mah nuju saum teh justru terjadinya penaklukan Mekah. Karena sedang saum adanya peningkatan motivasi Bu. Nah, kejiwaan sedang dekatnya dengan Allah, keur ibadah. Keun bae maot oge teu panasaran. Nah, keur ibadah, keur saum gitu Bu. Matak meningkat semangatna teh. Nah, terjadinya Fatu Mekah ini 17 Ramadan Bu. Nah, sampai nanti tidak terjadi perang karena siapa? Pamannya Nabi yang bernama Al-Abbas. Nah, Bu diutus untuk menemui siapa? Untuk menemui Abu Sufyan. Nah, Bu asal tong aya. Ibu mah asal nguping Abu ka dituna teh lahap we haban. Abu Sufyan. Ibu seueur kade komo zaman ayeuna mah seueur abu-abuan, Abu Sufyan, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Gosok, wah segala rupa. Nah diutus ka dia Al-Abbas teh, jika ditu cenah obrolkeun. Nah waktu itu Nabi Muhammad kurang lebih membawa 10.000 pasukan Bu. Karena sudah punya kekuatan. Wah gitu cana kekuatan. Urang hajian gitu pada hajian. Dan termasuk ini yang disebut nanti dengan haji wada. Haji perpisahan. Haji terakhirnya Rasulullah. Jika itu kirim ke Abu Sufyan. Kenapa diutusnya kepada Abu Sufyan? Untuk adu lobi. Karena Abu Sufyan sebagai pemimpin orang Quraisy yang memiliki kebijakan pengaruh luar biasa luas. Lamun benang ya huluna keun buntut manuturkeun gitulah. Nah, kirim sampai dikatakan Rasulullah membawa 10.000 pasukan. Lamun ente apa Bu? Kalau tidak mau secara berunding berarti diserang. Wah, luar biasa pi bahaya geus pieleheun secara kekuatan. Nah, dikitukeun mental beuki jatuh. Gitu. Akhirnya kumaha nyantos lah sok cenah. Tapi Nabi Muhammad bakal benci moal, dendam moal. Nah, karena tahu Abu Sufyan ge rumasa ikut mengusir Nabi Muhammad. Gitu, Bu. Anu merundingkan ketika terjadi boikot Nabi Muhammad, bunuh Nabi Muhammad. Salah satunya ini Abu Sufyan. Ah, gitu. Mata Abu Sufyan teh moal dendam gitu Nabi Muhammad. Cek Al-Abbas teh tenang. Nabi urang mah bager. Ciga Nabi Yusuf. Nah Bu buat nyariosna gitu. Ibu pernah dengar kisah Nabi Yusuf? Kantos nguping Nabi Yusuf? Iraha. Kade tong nyebut nembe. Ya Bu, kan Nabi Yusuf teh seorang nabi yang dimusuhi oleh saudara-saudaranya karena cemburu sosial. Tadi dia orang pelajaran yang sangat berharga bagi orang tua. Bagaimana berbuat adil kepada anak. Sabab nu katinggali ku dulur-dulurna psikolotna teh beda kan Nabi Yusuf mah. Gitu spesial ya mah ndog babereumna. Nah, matak nu lain teh cemburu, dijahatan. Apa? Yaitu dengan cara dimasukkan ke sumur. Tah, pakaianna dicandak. Kemudian dicabik-cabik, bejakeun we beaku ajag. Gitu Bu, kisah Nabi Yusuf teh. Kira-kira lamun ibu ieu mah nya ku keluarga dikitukeun. Cik dina mana? Ku aing tungguan 10 tahun ka hareup. Dibantai. Tah Bu Nabi Yusuf mah teu kitu kan? Memaafkan. Tah, matak Al-Abbas teh nyarios tenang. Nabi Muhammad mah ciga Nabi Yusuf, maksudna mah kitu dihampura. Mun ayeuna mah kieu Bu, mun bahasa Simkuring mah tenang yan, dihampura. Kan Abu Sufyan. Tenang Abu Sufyan dihampura, tenang. Naon nu penting didinya asup Islam, sok aman cenah. Nah, disampaikanlah kepada Nabi Muhammad. Muhammad keun Abu Sufyan mah tos takluk, tos moal naon, sok lebat weh ka Mekah. Wah, Abu masuk ke Mekah ngan hiji we catetnya. Kade Abu Sufyan tong dijatuhkan. Wah, luar biasa Bu, cerdasnya bagaimana politik Nabi Muhammad. Ketika menaklukkan Fatu Mekah, semua orang tidak berkutik,
tidak bisa melawan, semua berhala dibantai, dibersihkan, dihabiskan. Nabi Muhammad berkhutbah, di antara isinya, siapa yang masuk kepada rumah Abu Sufyan dijamin aman, moal diganggu darahna, moal diperangan. Abu Sufyan sebagai pemimpin yang sudah jatuh diangkat deui, dihargaan di Islam. Jadi ente kieu geus mah jatuh dijejek teu kitu. Tapi ketika sudah jatuh diangkat lagi. Kenapa? Dengan bahasa siapa yang masuk ke rumah Abu Sufyan maka dia aman. Tah Abu Sufyan teh asa dihargaan. Mata Abu Sufyan dengan istrinya masuk Islam. Karena Abu Sufyan dengan istrinya masuk Islam, orang-orang juga mengikuti. Yang disimbolkan dalam surat An-Nasr itu afwaja, secara berbondong-bondong. Viral harita mah asup Islam teh Bu. Sahanu teu asup Islam, hari gini masih kafir. Gitu. Nya persis jika diurang taraweh poe kahiji. Sok teh angan taraweh poe kahiji Bu, masjid pangbadagna pasti naon karasana. Sempit leutik pajejel nya manya atuh karek oge adan duhur eta mau kena geus ngajajar kade ieu nu nin mah apa eta sakeluarga terus nepikeun kamilihan belah mana tihang teu meunang diganggu ditulisan milik saya tidak boleh orang lain. Naon ngahaja mengke cangkeul bisa nyarane. Kengeng Bu nuju salat nyarane bulan kengeng, nah ajeng kengeng ari ibu kenah atuh kieu we tuluy. Ibu anu pokok mah teu kengeng, kieu we ngadeg. Lamun dikeresakeun keur salat cangkeul, ripuh, diperkirakan bisa ngajoprak lah kira langkung itunya. Moal kiat ngadeg nyarane. Pek teh nyarane oge da hese atuh. Mun peryogi nganggo tihang, bat kitu tah. Kararieu ciga dina beus tayo, nu aya keuna. Ya we, tos ical cangkeulna kumaha tong tuluy nyepengan kieu deui cangkeul deui kieu deui tapi di urang mah insyaallah Bu moal kajian tenan. Nah moal kajian tenan sabab imam panjang saeutik amina jol beda men panjang saeutik teh amina jol beda kitu jol ieu we kade kaim teh kade cenah nya imam eta mah coret lah. Kajian teh dicoret nya minggu hareupna teh saha ayeuna ustad eta kamari ge lila. Teu hadir minggu hareupna teh dicirian ustad nu lila mah Bu. Nah jadi kadinya Bu kadi deui ya sabunya tinggal luar biasa. Nabi Muhammad teh atuh awal dakwahna teh teu mulus Bu, ditolak oleh Abdul Uzza, Abu Jahal, para pembesar Quraisy, bahkan sampai diusir ke tanah Madinah, ke Yasrib gitu ya, ditolak. Dikisahkan Nabi Musa kanggo naon? Kanggo ngupahan Nabi Muhammad. Ya ingat Muhammad baheula aya nu namina Nabi Musa nying hareupan saha lain ngan saukur nying hareupan Abu Jahal. Abu Jahal mah teh satai kukuna acan. Ari Abu Jahal presiden sanes Bu, sanes buat teuing menteri oge henteu cigana mah ya setingkat lah dengan menteri mah. Punten ya Bu, kurang lebih anggota dewan lah. Ari ieu Nabi Musa menghadapi saha? Ari Firaun teh saha Bu? Kenal Ibu sareng Firaun? Henteu. Geuning teh teras tiasa ngajawab. Firaun teh atuh Bu seorang raja. Dia orang yang paling kaya, pangbeungharna Firaun teh Bu, yang paling berkuasa. Saha nu wani ka Firaun? Pokona mah cek Firaun lockdown. PPKM. Kade Bu ieu mah sanes ieu. Ieu mah keputusan misalkeun kitu nya. Pokona mah cek Firaun cek Firaun hideung tos mulai nu wantun ngalawan. Aya nu ngalawan minimalna di penjara mun ayeuna mah. Resiko terbesarnya tos Bu, besok tinggal nama. Matak saha nu wani ka Firaun? Pangbeungharna, pangkuatna, panggagahna. Meujeuh teu Bu lamun sombong. Meujeuhna. Kumaha lamun aya kieu Bu punten pisan imanya. Geus mah miskin. Begang.
hidung hirup Bu mejehna teu lamun sombong cek ibu teh pelebah mana di dinya rek sombongna ngadu kekayaan pelebah mana ngadu ilmu pang bodona ngadu kuota pan sok menta harapaneun naon rek disombongkeunana. Ari Fir'aun mah atuh Bu dia seorang raja dia orang yang terkaya eueuh nu wanieun senjata pangcanggihna pasukan panglengkapna matak eta Nabi Musa nu dipikasieun mimiti teh. Ai Nabi Musa ketika dakwah takut tidak Bu? Sieun atuh gemetaran. Apa buktinya takut? Minta ditemani oleh Harun. Lari wani mah teu kudu dibaturan. Ciga budak hoyong ka jamban. Nah hoyong di sarengan Bu. Tah kitu. Tibang oge karek adzan maghrib. Nya tah Nabi Musa teh minta kepada Allah untuk ditemani oleh Harun. Kenapa kabayang nu di singhareupan teh saha? Aduh Fir'aun, raja yang begitu zalim, tidak ada yang berani, pasukanna di mana-mana, mata-matana unggal pengkolan, unggal gang aya mata-matana. Semua informasi terkait dengan masyarakat apal sadayana ku Fir'aun ditambul. Lokasi geografis dan lain sebagainya terang Nabi Fir'aun itu. Matak Nabi Musa teh ngageter atuh siun takut untuk menghadapi Firaun minta ditemani oleh Nabi Harun. Kedua Nabi Musa itu dari segi bicara cadel Bu Nabi Musa teh nya di piwarang maca lari haban we titah lari teh naon lali atuh lali malila ya Bu, cadel Nabi Musa mah. Kenapa cadel Bu? Karena memang waktu kecil pernah dimasukkan bara api oleh Firaun. Kanu lambaina nya dimasukkan bara api matak mun nyarios teh kirang jelas. Matak terkenal doa Nabi Musa, Robbi sohri sodri wayasirli amri wahlul lisani wahlul uqdatan lisani teh uraikan lepaskeun lisanku sangkan kahartosku itu sabab lamun nyarios ka kupingna sok beda. Ari maksud manah mah lari jelas ngan kekewe kaluar nama tuh lali deui padahal manah mah lari kan di urang mah biasana nu kitu teh urang kalih nya Bu nu nuju diajar naon nyarios kade Bu tong sok kabawakeun ku budak kan urang gini pas masihkeun ka urang kali tuangan kade nanas tong sok nanas-nanasan biasa we nyarios teh kadenya panas gitu ka urang kali teh budakna teh colohok eta kolot kabawakeun ku budak Tekedah nanas-nanasan cing bentes Bu. Kita sedang mengajarkan kepada anak tah ye panas dar urang kabawakeun ai budak mah pan keur diajar mama ini nanas bukan ini telur nanas mama hati-hati nanas maksud mah naon Bu tuh pan urang teh kaharti maksud budak teh panas atuh ibu mah tong kabawakeun haban we nanas nah Bu hati-hati tah Nabi Musa itu dari segi pembicaraan si lisannya kurang jelas Bu matak dugikeun ka ngadoa ciga kitu sieuneun lihat Bu luar biasa Al-Qur'an mengajarkan mental Nabi Muhammad kade mengajarkan kepada Nabi Muhammad dibandingkan dengan kamu Nabi Muhammad dakwah hari ini tidak jauh lebih berat dibandingkan dengan siapa Bu? Nabi Musa matos macadel menghadapi seorang raja bengis kasar sahau kadua gaplok wah Bu teu aya nu wani pangbeungharna nya raja ari Abu Lahab teu sae kuna acan mun ayeuna mah Bu ngabandingkeun dari ngabandingkeun mah nya dina musibah kudu kitu kudu kanu leuwih berat leuwih ripu bakal karasa bersyukur geura kantos Bu bumi bocor kantosnya
sok geura amang ka Cieunteng. Asa pang bersyukurna. Gendingan ieu mah neme bocor, batur mah boroning bocor suhunana ge kakeueum. Tabu ngabandingkeun mah kanu leuwih parah. Ai jalmi Bu teu damang. Nya teu pira Bu. Nya katojos ku jantung. Katojos ku tulang, melok canda ka rumah sakit. Ka dieu teh hese we, tukeun ngase nyarios, bu ini baru gitu. Canda ka rumah sakit asa pang sehatna. Nah asa pang sehatna Bu. Sing goreng di rumah sakit mah seueur anu leuwih parah. Tah Bu ngabandingkeun mah kedah kanu leuwih dari segi musibah mah nya. Ketika membandingkan kepada yang lebih maka insya Allah akan bersyukur. Matak orang Sunda mah terkenal nya syukur wae cenah orang Sunda mah. Untung cenah maot. Coba lamun hirup. Untung cenahnya puntennya Bu ngan saukur 7 jahitan. Coba lamun diamputasi. Untung teras. Untung cenah diamputasi ngan sabelah. Coba lamun 2 nana. Tah terus ngabandingkeun teh kanu lebih. Kenapa? Supaya timbul rasa syukur. Lamun ke ngabandingkeun kanu sehat, karasana beuki nyeri, karasana beuki ripu gitu. Mata kurang nalika tuang jeung daging, alhamdulillah. Batur mah jeung asin, nu tuang jeung asin, alhamdulillah. Ucing mah nungguan tulang urang. Pan ucing geuning cicing we nya Bu, nungguan naon tah? Nungguan tulang asin, ceuk ucing teh alhamdulillah. Manggih keneh naon? Tuh, ucing ge ari sok kaji mah bersyukur. Tah gitu Bu. Nah, makanya nih lihat Bu ya. Kata Dr. Wahbah Ajuhaili, lihat terjemahnya saja Bu. Hitob teh Bu. Nih, yang diajak bicara, hal ataka hadisu Musa, telah datang kepadamu saha kamu teh Nabi Muhammad teh hitobna eta teh gitu. Hitobnya ayat tersebut itu ditujukan kepada Nabi Muhammad dengan maksud menghibur beliau atas kaumnya yang telah mendustakan. Kan umat Nabi Muhammad teh sadayana percaya karena poe kiamat. Sedih teh Bu, Nabi Muhammad ditolak. Sedih, nyeri, ditolak ku kaumna sendiri, bahkan diusir. Tah ku Allah dihibur dengan kisah siapa? Kisah Nabi Musa. Nah di kisah kena Nabi Musa mah kayak Muhammadnya leuwih parah tibatan anjeun. Nying harupan saha? Nying harupan Firaun. Boroning Firaun, umatna Nabi Musa itu mendustakan nabinya sendiri. Apa? Lihat Bu dalam sejarah. Nabi Musa pernah membebaskan umatnya dari Firaun, kemudian melewati apa Bu? Melewati lautan. Wa id parokna bikumul bahro. Al-Baqarah ayat 50. Enggak lah Bu, kantos kata rambul. Wa id najainakum dan seterusnya ya. Ku Nabi Musa umatna dibebaskan tina Firaun, dari kungkungan Firaun, yaitu ketika ada keputusan anak laki-laki yang lahir harus dibunuh, anak perempuan yang lahir dibiarkan hidup. Nabi Musa berhasil membebaskan kaumnya sampai melewati batas lautan. Kan sebelum melewati batas lautan tadi udah geula ku sahabu Firaun. Begitu dikejar, ternyata Nabi Musa dan umatnya sampai ada di perbatasan. Nepikeun ka mentok aya di mana? Di lautan. Kabayang teu Bu? Lamun kaharep nying hareupan saha? Firaun ka tukang laut. Apaleun teu Nabi Musa eta laut bakal beulah? Teu apaleun. Matak Nabi Musa takut tidak? Takut, gemetaran, ditambah umatna. Musa kumaha atuh ieu gitu Bu. Mana atuh pitulung Allah teh geuning teh turun wae, haben we baceo. Anggal atuh kumaha ieu. Nabi Musa teh tenang. La tahzan
innallaha ma'ana, pangeran jeung kami tong sieun tos kitu kumaha aya parentah nya Bu, pukullah lautan itu dengan tongkat, belah ta lautan teh, pukul lautan itu bes sampai si lautan itu menjadi terbelah. Pertarosanana China dugi teu ka Citarum, geuning sok panjir wae cieunteng buah-buah eta teh tinu mana Bu? Nah Bu, itu yang kata ahli siapa geologi, ketika Nabi Musa membelah lautan itu katanya terjadi tsunami. Jadi tongkia Bu dibayangkan belah teh si cai teh kaluhur muter gitu, tengahna we bolong. Nabi Musa ngalewat tah teu kitu. Jadi si cai teh keluar laut, terjadi tsunami. Nya da cai makan butuh wadah. Matak milarian gitu kasih si maleber. Ini saat lautan Nabi Musa nyebrang. Pertarosanana Nabi Musa apaleun teu eta laut bakal belah? Dipukul oleh apa Bu? Nu hebat tongkat atanapi Nabi Musa. Tah gitu. Ari eta tongkatna merek Albasiah atanapi merek Jati. Cik urang cobian ku urang nya Bu di bumi. Bos kanu ember belah moal. Wah nyani Bu, cigana bisa hata eta. Nah ya Bu, Nabi Musa itu tidak tahu, teu apaleun laut bakal belah. Tongkat titah ditenggeukeun iteukna, jeung teu apal di iteukna teh bisa meulah nya Bu. Kalau betul karena kehebatan tongkatnya, cobian ku urang, anger we laut teh teu belah. Kalau betul karena kehebatan Nabi Musa, cik cobian deui geuning teu belah. Itu semua adalah biiznillah, dengan seizin lewat lautan Bu. Si Firaun mudag tuluy Ban. Wah Bu, dengan kereta kencananya katanya ya Bu, katanya si keretanya ini sampai dibalut oleh emas. Duka Mas Ilham, duka. Makanya hari ini katanya banyak orang yang mencari ta eta Bu, perhiasan Firaun ka dasar laut teh gitu. Bisi bade nyobian sok emang enggak. Nah Bu, dikejar oleh Firaun sampai Firaun di tengah laut, air kembali surut. Set balik deui ka laut, didinya dilelepkeuna Firaun. Di mana? Nyaeta Bahrul Ahmar, di Laut Merah. Laut Merah itu kandungan asinnya, kandungan garamnya itu sangat tinggi. Ari garam kanggo naon Bu? Kanggo ngawetkeun. Matak asin jadi awet karena ada garam. Matak Ibu lamun hoyong awet anom kantun nganggo naon? Nganggo kudu mahal ke apotek glowing dan sebagainya yang awet di bumi we sederhana colek unggal enjing-enjing jeung wangi. Insya Allah pareurih. Nah ya mah ya. Tanya Bu, kenapa di antara hikmahnya kenapa Firaun ditenggelamkan di Laut Merah? Karena Laut Merah mengandung garam yang sangat tinggi. Disitulah nanti terjadi prosesnya dimumikan. Yang ditemukan tahun berapa Bu? 1800 enggak tuh Bu. Nah kalau tidak salah 1800 sekian lah. Duka 1819 hari 1819 teh asa bada maghribnya Bu. Tahun 1800 sekian saya lupa lagi tepatnya gitu. Itu ditemukan oleh seorang ahli purbakala dari Inggris. Nah dibersihan Bu, dan itu masih utuh, masih awet dugi ka ayeuna. Bisi panasaran urang ameng sadayana ka Mesir. Siap Bu? Nabung sadinten 1000. Nu ka irah ngumpulna. Tah itu di Museum Mesir itu ada Bu, diawetkan di situ. Duka panjangna sakumaha adalah gampil nama tinggal we dina YouTube. Ya, biasanya suka ada yang memposting gitu Bu. Tah diawetkeun di dinya. Nabi Musa majongjon salamet geus mintas lautan. Belahnya lautan
katinggal tidak Bu oleh mata-mata orang Yahudi? Terlihat tidak oleh mata telanjang orang Yahudi? Katinggal kealaman pelaku sejarah. Tapi luar biasa Bu, begitu mentas lautan ya Bu, Nabi Musa mau menerima beberapa ayat dari Tuhannya, yaitu nanti di bukit Tur Sina. Itu hanya 40 hari orang-orang Yahudi sudah kembali sesat, yaitu menyembah anak sapi. Padahal sabarap dinten Bu? 40 dinten, sabulan langkung Nabi dikantunkan ku Nabi Musa, orang-orang Yahudi sudah sesat menyembah patung anak. Padahal katinggal mujizat Allah, tinggal Nabi Muhammad Bu, kantos diberlakukan seperti itu oleh umatnya, ngan saukur diusir. Tidak, mereka mah aduh Bu, jauh lebih parah, menghadapi raja yang begitu parah, jolim dan lain sebagainya. Umatna oge kacida bodohna menyembah patung anak sapi dan seterusnya. Dibandingkan dengan dakwah Nabi Musa, berat saha Bu? Kapas sakilo jeung batu sakilo, berat mana? Oh sami. Dakwah Nabi Muhammad dengan dakwah Nabi Musa, berat siapa Bu? Beratnya Nabi Musa atuh. Mayunan saha? Mayunan raja, mayunan orang-orang Yahudi. Bu, orang Yahudi mah luar biasa. Saking pikas sebeleunana, ieu mah Bu tong diwartos-wartos ka orang Yahudinya. Jempewe ieu mah urang lah ieu mah. Ku saking pikas sebeleuna orang-orang Yahudi, ketika dijanjikan tanah oleh Allah yang disebut Palestina itu, dalam keyakinan mereka begitu Bu. Nalika bade kadinya, ternyata ada orang-orang di situ. Kumaha jawabna? Jigue Musa kaditu, didinya anu merangan, ketos bersih, penjajah tos teu aya, ke abi bade lebet. Sok Bu, kira-kira ieu mah contoh we, urang ngaliwat sadayana. Jig ibu sok ngaraliwat kaditu. Wes abi mah bade main game we, kieu tos asak sauran. Cik ibu kira-kira jelema nu kitu naon disebatna? Nya, tah si Yahudi teh kirang langkung ciga kitu. Pikas sebeleuna luar biasa. Tah matak Nabi Muhammad dihibur ku ayat ieu teh. Muhammad tong sedihnya, didinya mah dakwah ditolak. Nabi Musa mah jauh lebih daripada itu. Lain ngan saukur diusir dari tanahnya sendiri, di perangan langsung, tapi kan kajebak di mulut laut sampai terjebak tidak bisa kemana-mana, kaditu laut kadia musuh, nying harup nage nying harupan raja dan lain sebagainya. Nah gitu Bu, bisa kebayang Bu? Nah jadi upami badai ngabandingkan, sok bandingkan dengan yang lebih berat, maka hati pasti akan terhibur. Alhamdulillah cenanya Bu, urang mah tiasa keneh ngontrak, batur mah kontrakan oge teu gaduh nya Bu, tinggal batur mah di kolong jembatan, ceuk nu di kolong jembatan teh alhamdulillah urang mah masih keneh bisa hirup di kolong jembatan oge, batur mah kolong jembatan oge teu boga. Eta nu lutang lantung geuning Ibu di mana wae nya, kolong jembatan mah tos puguh, eta ngecor pisah barahaeun. Oh ngecor teh bisa parah, dia mah teu kudu ngecor jongjon we tos aya tuh ya Bu, ceuk nu luntang lantung teh alhamdulillah masih kena bisa luntang lantung. Batur mah geus dikubur cenanya. Tah Bu, ketika membandingkan kepada yang lebih parah, mohon maaf ya Bu, lebih miskin, lebih menderita, lebih sakit, asa kaubaran atuh manah teh da. Tapi lamun ngabandingkeun akan saluhureun bakal karaosna kumaha? Tuh tinggal Bapak si itu mah cenah tatanggi tos kapeser motor. Terus saya ngabanding-bandingkeunnya Bu, batur nu meser kulkas, urang anu hareudangna. Anu panasna. Maka ketika membandingkan kepada yang lebih nikmat, lebih sehat, lebih banyak rizkinya dan lain sebagainya, pasti akan terasa sangat sempit. Tah Nabi diajarkan oleh Allah dibandingkan kepada yang jauh lebih berat dakwahnya,
agar terasa ringan. Mes semangat deui dinu dakwah teh kitu, Bu. Makanya ketika hari ini kita berdakwah, ini hese-hese teuing ngajak si bapak ngaos ka poe Rebo ka hiji ka dua. Bu, ibu mangan saukur mayunan suami. Tinggal Asia mayunan saha? Asia mah mayunan Firaun. Terang Bu Asia? Istrina Firaun. Asia teh mayunan saha? Mayunan Firaun. Da sahana? Da suamina. Sampai Asia mah kepalanya ditinggal oleh batu yang sangat besar. Nah ngadakwahan kanu janten caroge kade ibu uwih ti dieu saur Ustad Ajis pi orang dakwah ka suami abi teu tanggung waler. Ibu hanya sebatas menghadapi suami, sebatas menghadapi anak, tidak jauh lebih berat dibanding dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dakwahnya tidak jauh lebih berat dibandingkan dengan Nabi Musa. Urang mah dakwah can aya nanaonna, batur mah geus sagala nanaon. Urang mah can aya nanaonna, batur mah geus sagala nanaon. Tos tabulah keterangan nama silahkan dibaca saja. Ayat yang ke-15 sampai 26 itu merupakan pelajaran yang sangat berharga bagi kita. Siapapun yang menolak dakwah Nabi Muhammad maka akan bernasib sama dengan Abu Jahal, dengan Abu Lahab. Sama seperti Abu Lahab, itu persis seperti Fir'aun. Orang yang menolak dakwah Nabi dan Rasul Allah akan bernasib sama seperti Fir'aun, seperti Abu Lahab, seperti Korun, seperti Abu Jahal. Nah barangkali demikian dulu yang bisa kita pelajari hari ini. Nanti pertemuan berikutnya barangkali masih surat An-Nazi'at ya Bu. Kalau ada yang perlu dibahas, kalaupun dianggap sudah tuntas, sudah beres, kita lanjutkan ke surat Abasa. Ada pertanyaan dulu Bu? Ada yang perlu dikonfirmasi? Tidak ada? Bu Wios teu aya mah teu kedah maksakeun. Abi ge moal maksakeun ngawaler. Insyaallah disambung deui sasih naon Bu? Julinya. Nah, sasih Juli tepang deui Rebo kahiji sareng Rebo kadua. Si Bapak tiasa diajak-ajak, urang kali tiasa diajak, urang berdakwah sami-sami ya Bu. Insyaallah. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.